Parah nih. Cil. Bos arek istirahat heula, Cil, nya. Gitu gua lauk di Cil nya di imahnya. Oke, siap. Ah. Bos arek gitu lah nya. Oke. Halo. Iya gitu. Jual ikan segar. Oh, oh. Ya, rencana lauk mana? Jajang, jajang, aing mah jajang. Kevin, kali aing nungguana. Di, serius ieu mah, Jang, abi ek meuli. Meuli lauk naon? Aya lauk nila sabaraha hargana? Butuh loba teu? Butuh lumayan. Oke lah, uang nanyakeun lah ka bos aingnya. Lewat. Bos, bos. Bos. Itu ayeuna lauk nila sabarahaan? Nila naon, nila gede, nila leutik ya? Anu gede. Anu gede mah jual 35, Cil, lah. 35. Nah, 32 ge jual. Oke, siap. 35 cenah. Oh, 35. Ari lauk mas sabaraha lauk mas? Aduh, oh, kira awang tanyakeun lah. Kok belum teh mah sekalian tadi nanyakeun teh. Bos, bos. Bos. Itu lauk emas sabaraha? Lauk mas mah jual 28, 26 penjual, Cil. Ayo we nanyakeun wae lauk, harga lauk kan apa, Cil? Oh, oh, oh. 26. Berapa harga lauk? 26.000, bos. Ah, jual 26 ge lah. Oh, siap. 26 cenah, ah. Oh, 26. Aya di dieu aya lele teh, ah? Aya. Naon deui? Ek meuli deui lele. Ih, ieu mah abi mah naroskeun we heula, ah. Jadi ayeuna lauk naon we atuh nu puguhna? Yo, ah, ka dieu geura. Cari kala di dieu. Jadi ayeuna mah abi teh ka dieu teh naroskeun we heula hungkul, ah. Balongna can anggeus itu teh. Lain ek meuli. Engke bade meser mah. Ngan kan bukan heula balongna hade. Lain ayeuna. Engke, ah, bade meser mah. Ngan engke pan apal mun balongna ge can waras. Oh, jadi moal ayeuna meser teh. Moal ka ayeuna mah. Sok init init, init moal. Kok aing dipopakeun ya? Sok init. Kunyuk teh sugan aing meuli ngan tanya hungkul. Huh, kuya. Aya opat nu model kieu aya banset truk aing. Jadi itu tuh Faisal tuh beli bajigur. Bajigur. Mana hayang? Hayang mana tuh duitna? Kayak 10.000 ya. Dua? Dua. Oh, dua aja mana aja, Bang. Mau apa aja, Neng? Ini ya, satu, pisang satu. Ini apa, Mang? Ada naon? Bade meser. Oh. Ini papaisnya berapa biji, Neng? Berapa? Hah? Woi! Papaisnya sabaraha? Berapa tadi ya? Dua kayaknya. Oh, dua. Tuluy, naon lagi? Sama ini pisang. Oh. Ya. Jang. Ek meuli naon? Eta sabaraha eta nu si Neng? 10.000, Jang. Oh, 10.000, Mang. Wios ku abi, Mang, ya. Nu si Neng mah dibayar. Wah, ah, wios atuh teu kedah. Eh, iya. Mang. Ih, makasih ya. Iya, sama-sama. Ya, teman. Ayo Ujang enak pesen naon? Urang mah moal jadi, Mang. Pan dieu eta pangmayarkeun tah. Anak muda demi awewe ngebelahan manehna. Terjadi. Ingat kata Sunggokong, anak muda, wanita itu adalah siluman. Bajigul. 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 Nah, mana Faisal? Beak, Pak. Ada siapa mau beak mah? Apa batur kita di mareuli? Oh, pan bagian urang mah. Sih, siapa aing ngadagoan. Siapa tuh dah wah kayak sia teh meuli bajigur aing ge. Cek aing teh heula we teh ku batur manten. Paling borong ku batur. Mana tuh kita kali-kali beli kopi we. Tah, tunggu eta duitna teh rag, Pak. Sabuat ti dieu ka ditu, da eueuh geura. Hi, aing maneh duit eueuh. Bajigur teu meunang sia mah. Ah, kuas budak pisan sia mah alabatan si burik. Ih, nah ieu leungit kudu kumaha kan tami lain milik we, Pak. Kan sia gitu lain milik nah kebal teh. Wah, satu paman ieu, aduh. Iya. Aya bingungan. Hop, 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 hop. Belum pinus ya teh tuh budak leutik. Kabur Mang Jek ya. Sah, sah. Ieu kumana sakedeung? Naon? Tuh. Halo sayang. Iya sebentar. Sebentar heeh. Tungguannya di juru dinya. Sakedeung sal aing aya perlu lah kayak dibere rokok. Ulah lila. Heeh. Maafin sayang, hanya udah meeting dulu. Meni lilasan. Iya maaf. Kamu sorangan aja. Sal, Kenapa? ai si Mang Jek kemana ya? Si Mang Jek teh tadi teh duka da ka ditu tuh, Bos. Aduh. Teang, teang, teang. Teang. Heeh. Oh nya siap. Mana uangnya cepet? Ini sayang. Masa mandor cuma ngasih 100? Nanti sama Adi Teh Epin gak bawa uang cash, kalau akan uangnya selalu di ATM. Nanti sama Adi Teh Epin emang mau kemana sih? Mang Jek. Cek si Obos adukan garing. Ih, katanya mandor. Iya, Itu Pak. buru cenah adukan garing. Nu gawe itu. Mandor, mandor. Aing bebeb aing mandor. Itu cek si Obos adukan garing cenah. Buru bisa dipecat. Aduh. Hah? Dia tuh tukang ngaduk, bukan mandor? Itu mah tukang ngaduk teteh. Hah, budak leutik. Is, jangan panggil aku budak leutik, Paman. Aku sudah buluan. Eh, naon, King? Yo, Cil, pangamerakeun urang sinematikan di dieu yo. Oh, heuh, sok gampang ku aing ka dieu. Heuh, sok. Kala kala di helm heula. Sok, Siap. sok. Plastik. Sing rada keren atuh. Oh. Atas. Geus lah, geus lah. Wes. Geus. Cik mana nih ngali aing? Sok, sok, cicing, cicing dah. Hah? Anjing, mantap kieu euy. Hah. Nah, isian naonan kunyuk. Ah, kumaha kitu, King? Dulu tah.